Komisi Pemilihan Umum atau KPU Jawa Barat ngokolakeun debat publik anjukanun pasangan calon gubernur jeung wakil gubernur Jawa Barat di Gedung Sabuga Jalan Taman Sari Kota Bandung poe Senin peuting. Mapirang tahta dilakonan ku pihak KPU keur ngareureuh hambalan Pilkada Jawa Barat dina tanggal 27 Juni nu bakal datang. KPU Jawa Barat bakal ngokolakeun debat publik ancokeneun calon gubernur turta calon wakil gubernur Jawa Barat poe Senin peuting. Eta debat publik teh mangrupa edisi munggaran pasangan calon gubernur jeung calon wakil gubernur Jawa Barat anu bakal tandang makalangan dina Pilkada Jawa Barat. Ketua KPU Jawa Barat Yayat Hidayat ngebrehkeun tatahar anu dilakonan tim mimiti nyayagakeun panggung keur kagiatan debat tapi ka nyindekeun materi anu bakal diguar nyaeta pasualan hukum, politik, ekonomi, turta pamarentahan daerah, anu disarungsum ku 18 guru besar ti paguron luhur di Sakuliah Jawa Barat. Samalah pikeun keamanan, pihak KPU nyorang koordinasi jeung pihak kepolisian. Ari kartu undangan anu disayagakeun nitih 1.400. 800 diantarana keur saban pendukung pasangan calon, sarta anu sesana undangan VIP, tim mimiti kepala daerah tepi ka inohong masyarakat. Sudah ditetapkan oleh kami untuk terkait dengan hukum politik ekonomi dan pemerintahan daerah itu dirumuskan oleh 18 orang profesor, doktor, guru besar ya perguruan tinggi yang ada di Jawa Barat. Prak-prakan Pilkada Jawa Barat diiluan ku 4 pasangan calon gubernur jeung calon wakil gubernur Jawa Barat. Nyaeta pasangan calon nomor urut 1 Ridwan Kamil Uu Ruzanul Ulum, pasangan nomor urut 2 TB Hasanuddin Anton Charlian, pasangan calon nomor urut 3 Sudrajat Ahmad Saiku, serta pasangan calon nomor urut 4 Deddy Mizwar Deddy Mulyadi. Yuana Kurniawan, Bandung TV.